abu dati maka utawi ijab dati wa iku utawi ijab dati aslu kufri inu falasipati ku asal kupuna orang kaum falasipah Hai sujalu sakiran dari kakenya para sifat data kang luhur pahilatan ingkang adamel bi tadol dati kalau netrapan ijab dat <coughs> Ay telatul nilatm gii kadi mukin almustaani ka sasaran Iaiha maring sidat Ming ikhtiarin saking or na na ikhtiar karep dewek pak gucapya pala si pal dalika karena a iklo ja bin napil kudratti kal nga napilkan sifat kudrat wali rodatlan niirot Wasairi sifatilan saka karena pirang-pirang sifat Allah mahala bersih sapa Allah Angkau lihim saking ucapan aneh <coughs> Ya sifala sifah kabeh Liajli dalika karena arah-arah heki laiki Ya ja'alu adatal aliyah pahilatan damil alam kalandinginnya al gaulan nganggurkeun ya kaum pal burhan al qatnya ing burhan kang bangsa pasti adalah kang nuduhkeun ala hudu ing atas anyar anyarna ya alam wala khifal samar anak kasatna sirata tahaqqaq leko kalangan serabi sirabi masabako kalan bareng kang sedingin ya si barang menuju bil hudu si saking wajib niteka anyar na alam ka alam wa wajibil kidam lajim kidab wal baqali maulana kadigusun jala jalawaja Arab ta makuru sira koan ha pasti. Ana suur al- alam ing satu ni matuna alam an saking nga Allah ta'ala inamahwiy ko ing pasino tay sudur bi mahdil ikhtiarip karon muulu sa ikhliar. La na na bil ijabi kaon ija bu tail lang tail. Waila e waam yakun bimahdi bi mahdil-ihtiar. Karena maka anak alam apa alam ikut kau dimandingin apa yang lo tahu kena ada mulai alam ikut hadisan kanya. Li wujud bimu korona tilmak karena wajib ngabar dengan anak kandin elatan. Le latih elatan yang maklul. Wakil al amrain mustahilun kotan uti salah saja saking perkara roro ikut mustahil kotan hal pasti. Watah sinul akliu Nomor K2 Uti Tahsin Akli Wa Tahsin Akli Aslul Kupril Barohimah Iko asal pokok ne kapir kaum barohimia Minal palasipati saking rombongan kaum palasipah kene Hingga napao nganapikin ya si barohimah Anu buwati Kurang perangkat pangkat kenabian Wa Aslu asludolalatil mutajilati lan asal pokok sasatna sasatna kau mutaj al atas ja wajib Wa ya mutajila Allah atas Allah ta'ala murah atas shasanashowalaki makhluk Allah waalawe tak ya mutajla perang-perang pegawaan Allahwah kalau le perang-perang hukum Allah bela grodi kalauon kirang-perang tujuan pada Wajalo lu kenyamu kakennya mutajil anak lain akal digawe tepung yakal wadah oleh dunasarin ora sar ilah kami lah maring perang perang hukum Allah ta'ala asar inyati kang bangsa sara ilah geri dalika maring salyani iki hatta awjabu ilah Mina lati saking perang-perang kasasaran. Watak lidoro uteka telu taklid arodi waya lata Aslu kupri abadatil awsani kupoko kupurna tukang ibadahan patekong. Wa gairuhum wa gairihim dan salani si abadatil ausan. Hatta kalau saya ingin abadatil ausan. Nina satu kita wajad na'aba anak. Mangihan kita yang perang-perang bapa moyang kita. Ala umatin ingatasi agama wa an wa in wa an wa lan satune kita la asarihim ingate salabate ya aba ana muqattaduna iku kang manut kabeh wali kana peda iki iki taklid rodi kalau wis ngandika sapa al muhaqqiqun ulama ahli taqiq kabeh layak yakti ora cukup wa taklid imam taklid fi aqidil iman ing perang pirang akidah iman kolongan ngandika sapa kaya badul masayikh Lafarko rana beda baina muqallidin Ing dalam antara kang taklid yan kodu Nurut yasi mukallid Wabahimatin lan sato Kaya, raja kaya Tuk kodu dentung tunya bahima, Warabdul adi Lan uti kaping papat Rabdul adi Sambungan kang bangsa adat Wahua uti yasi rabdul adi aslu kufri toba ina Iku poko Kapirna kom toba in kabeh wa man tabi'ahum lan kang anut puri yasiman hum kabe kabeh min jahalatil mu'minina saking pirang-pirang mungkang kang bodone mu'minin kabeh paro au maka ningari yasi kabe kabeh yati batasib ing narima sambungan sebebeteng beteng bil akli kalon dahar lan seger bil mai kalon cai wasratil aurat lan nutupan aurat bisabi kalon baju wa doilan padang bisamsi kalon matahari wanahi dari kabeh Memalayan hasil saking yang barang kang maka gebak dia si barang. Pahammu maka paham ya si tobain. Min jahalatil min jahalihim saking bodone ya si sopoto bain kabeh. Anatil kal asing satu nepirang-pirang -pirang perkara yaitu tilkal asya al muatsirati kang napakan bimanir tabata ing dalam kang narima sambungan wujudu apa anana yakma maaha sumatan tilkal asya ima anak kala nabi to biha kalawata tilkal asya abi takal kekuatan wa kang nyimpan hanya kuat sapa Allah pihak ing dalam tilkal asya wa sunnah ta sunnah radhiyallahu taala anhum na warallah Moga-moga madangkan sapa Allah Ta'ala Bahasa Iram yang perang-perang mata Atini ya ahlu sunnah lam yapatatinu maka orang nak fitnah lam yapatatinu kang ora kang orang nari maka fitnah ya sehalis sunnah bisa kalawan sawi jiwi jiminal akwani saking pirang-pirang permau judahan waku sipulan dan buka ya halis sunnah bilhaqwa ikan pirang-pirang hakikat alamai ngata sebarang utawi huhiya hiya ik. sehaqwa ikut tetap aling ngata sebarang binasil amri ngelam datai ya kalakuan Wa hadhihi utai mukasabah, ya iku taisi hadhihi al muka sapat, sapah ta ya untuk akan sapa Allah ta'ala biha kawan jasi alati Awliya uim perang-perang wali Allah hatta zihim, Sehingga nyelamatkan Allah himing si awliya kabeh min apa kubri saking perang-perang pancabaya kupur Wal bidak lan perang-perang pancabaya ni perbidahan Bi ahli laqaidin lam bi usulakadang perang-perang dalil adalah laqaidin Wa amal mukasafah tuna penutai mukasafah digiri hadha Kalawan orang nana alama hiya alaihi bin amri Alama hiya alaihi bin amri Fahyaiku kumakai yasi mukasafah Mima ikut tersebut saking barang ilayal Tapi tak orang menolak maring barang Sapa al muafakuna paparin pitulung kabeh Wa amal jahlul murakabu Ranana hana puno te jahil murokab Bahwa iku maka jahlul murokab Mimai ketep sengah saking barang Ubtulia dan coba-coba bikalnya barang Kasirun sepongake, Pataji duhu maka nemu sirahu mingyasi Kasirun Ya takiduna kang lagi nekat Kenyasi kasirun asa yang saja wijah Laki Nyulah ini nyulah ini nyula barang Utawi huwa yasi kota tetap ingatasi barang Wadali kau temukan-kono yang takiduni ke bodoh Sumaya jahaluna bodoh, ya si kasirun. Ano yang satu ini si kasirun ku jahiluna bodo kabe. Wadali kau temu kono jahal jahaluna khur, ku bodo kangone. Walau dali kau kena jahaluna khur, sumia dan arane jahaluna khur, jahlan murukaban. ing bodo kang murokab. Kaya tika di lepala orang hata sering ngelebeti ila afak tika di perang panca eta pajajahan. Wa i'atika dihim lan kaya tika di Uh, kid mahaing dingin-dingin ni alak Waha dihi utay kiyayan tekot jahala tunma tun ko pirang-piraang kabodoan ka agung summa kakalikatate utay hum parasippa jahilun ko bod ka bihadaljahli kaliki bodok mihum sun saking nga si palasipa wayah sibunan lagi nya kayy si palasipah ka para sipa in nga tji ala eling-geling. naum satu na palasipa um palasipe um pala kualkatibuna bohong kabeh wat masuk karo ti berpegang tegu usula koit kal pirang-pirang asal aka akidah bi mujaro didowahil kitabi karoon murni pirang-pirang dohi na kitab wasunatilan hadis rasul Minggir wasilatin saking orang waspada pilang akliinglang makakal Ia utaywati sita masuk aslo dokhoswiati. iku asal kasasaran kaum haswiyah kaum bangsa pojjokan Pak ba kalau rumah kegucap ya kaum haswiyahbihkalnya rupa keane watad similan ngajisime waji hati lan aya rarah amalan karena ngamalkan bidhohir di ko ta'ala kalau wendohirpang dikolota layat ala, ala stawawa ingatase uh, ngata kalawan doit mani kalau taala arhamanu ala arsistawa ar amin tu mangfis sama al arsistawa tu Allah kang marohman ala arsi ingatase luar aras istawa iku istawa ya rahman. amin tum mangfis sama anatah amin tum iman serakabeh man ing wong ing ma ing dalam langit Lama kholak tu bidaya li li bi yadaya. Lima karena barang kholak tu ngada melisun bida bi yadaya kalau tangan Wanah widalika lan sompa mana ikiriki kaul hitana. Kalau talangan dikay ya Allah waladi anzala alikal kita bamin hua ya tumuh ta ya Allah. Aladi kudat angzalan nurun Allah ingat asasira. Alkitab baik kitab minusak saking kitab uti ayatun pirang-pirang ayat Muhkamatun kang den dadiakan pirang-pirang hukum Tau taya ayatun muhkamah umul kitabi kubiang dan kitab Wa ukhoru mutasabiha Lan ukhoru kang ayat kang waneh mutasabiha ayat-ayat Amal ayat, ladhima kanapun al ladhima ke utaya ke kabeh Fikulubihim Iku tetap ing dalam pirang-pirang atine ya si al ladhina kabeh Ze toy mengkol pa tabiang una maka ya tabi ang una mu manut yasa kaya ya ladina mata sabaha. Ing barang kang nyarup barang minhu saking ya kitab fit nati kar pit na tawi tawi kita Allah umamaktub naga nongu si Oktub na muga nulis kentuan naang kitab pijum roteolika ing dalam rombongan. pirang-pirang kakasih Tuhan An-Najin kang selamat kabeh mingkuli pitnatin saking saban-saban fitnah -saban dunyan ing dalam dunia ukrona nakharti arhamarohimin soad ngani kak kisah kisah etak imusani wakot banama ketemannya telah kakadah sirata damunu kauli la ilahe lallahu apa ah, kotbana nyata apa nyimpen pangandika la ilahilallah liaksami salah satika di pirang-pirang babagian kang tiluk alati kang yajib wajib alal mukalab ing atase mukalab apa makrifat Tuhan nguninga ya kana sami salah sah hakim haqqi maulana ing dalam hakai gusti sedaya jala maulana wajah mulia maulana wa hiyal yaksam salah sah iku mak yajib wajib ya sebarang fi ya Allah taala wa amalan barang ya musal sebarang wa amalan barang ya jujur nang sebarang sin ngani ka kesare la khofa aurana na samar sin kima ma dukira ing dalam benar, -benar barang kan tentu dia sebarang wa tatabu kalamihi utawi niti-niti mengikuti kalam Allah bil istiqra kalawan dal istiqra bil istiqra kalawan dal istiqra yashadu iku nyaksaini ya si lahu kadwe ya si sidki madu kira Walayasal khobar lan orang apa informasi kal ayani iku kaya bukti kaya nyata sod ngandika kaki sonib wa ma kauluna lan ana ucapan kita lapan Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paen holo maka anjing ping al iman apa iman bisail ambiya kan saka kena para nabi wal malaikat alaihi musallatu salam wal kutubi lan pirang-pirang kitab asama wa kang bangsa langit wa yaumil akhir lan akhir lan kana nabi alaihi salatu wasalam jae kutaka nabi bitas tikijami dalika kalnya stokak ekele sair sail ambiya ilah Sin ngani ka kisareh lah saka orang mang-mang Anna tasdiko sayidina Satu huni ngabandurkan kusi sun sadai wa mulan la bandari sun sadai nyatina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam Fi risalati ngam risalah ya Muhammadin iku bihasab yuma iku tetap kalau ngarekan barang Dalat atu dua lingkata sebarang mu'jijat wa pa mu'jijat ya si sapa kaya sayiduna atau kata kangjeng Nabi Muhammad Alatilah hasrokan orang anak kebaga ikut kang mawjud uh, laha kada ya mujizat wal lan utai iqrar bidalika kana disarah ya stalim kana tapi atas diko inga benerkeun bi kuli maja kalon sakabe barang kang tekaya si ja ya kalan saban barang kang teka ya, kang jeng nabi bi kangga barang ming indilai dilai saking sandingna Allah wa min jumlah tima ata lan ikotop saking jumlah barang kang teka kangjeng nabi bi kangga barang mau teh barang dakaran utur kita hunakan kena panggonan Wakadalan kaya mukonon-mukonon Wamin jumlah tima ata Gairu dari kau tisalian kabeh Mima layan hasilu seking barang Karya kena rima hitung ya barang Kalbasi kaya yang bahas dan utus Liaini kalbasi kaya Dan tangyakan Tangyakan saking kubur Liaini hadal badan kada datiah ni kiliki badan La oran li kada sompone badan Wa pitnatil kubri Pitnat kubur wadabihi kubri wasirati wal mejan wal haud lan talaga wasafati wa nahdi dalika kabe mimayatul sekembar ke lagi dawa opo tatawu ya sebarang wa holanya ma iku mufassalun kanen prinsip kitab ing lam kitab was sunnati lan sunnah wa talib ulama isyarifati syariati lan naklib ulama syariat Saudara ngandika kayak kamu sanip, wayu khodulan alak minhu saking mingkauli rasulillah, minhu ay kauli rasulillah, Wajibus sidki rasul apa benar apa wajib deh sifat sidik rasulullah alaihi musta'at wasalam wa istihala turkin bilal mustahil bohong alaihi mengatasi rasul kabe wa ilayu lam yasduk lam yakunu makor lagi anak ya rasul kabe kor utusan umana akan dan percaya lima maulana anak sedaya alalim kamu bil ambil kopi perang-perang perkara kang semar jala agung maulana wa ajamul ya maulana wa istihala tu fa'lil lan mustahil megawe pirang-pirang pagawean kang dan larang kuliah sakabe manhiyah lianahum kana satana rasul kami salatu musallatu wasalam iku rusilu dinutus ya rasul kami la yu'alimu rupun mulang ngawuruk ya rasul kabeh al khalqi ma'luk bi aqwalihi kala pirang-pirang ucapannya ya kabeh ay ya rasul kabeh wa fa'alima perang pirang pagan ya rusul kami wa ya rasul kabeh Bayar jamu kewajib. Allah ya kuna perpentol lagi anak pijami yang memasak kami kabe. Apa mau kalip atau nyulayan di amri maulana kadoi kelakuan kadoi perintahan gusisun sedaya jala wa aja. di kang iktaroh milih ya maulana hum ingya rasul kabe. Ala jami kalki ngelak ngerti sesak makhluk kayu maulana. Wa amanna hum lan mercayani ya maulana hum ingya rasul kabe ala siri. wa yang atas rahsia wahyu ya Maulana Sin Anika Kesareh Lasa kau ramang mang anai ida rasul satu nengai ida patkeun rasul ilallah taala. Tak tadi kuno terapan ya ida ya ida pa. I anai satu nengai ya Allah jalla wa azza ikhtaroi kumil Allah ya rasul. Bi risalati kada pangkat risalah kama ikhtar bang ya Allah. Ikhwan yang perang pirang dulur seagama ya rasul al mursalin lidalika kada risalah. Wa qad alim teman uningan sira ana ilmu yang satu nang ilmu Allah taala iku muhitur ngaliputi biang barang lan atau kiku kamu jodoh kau dia mak. Wanal wa jahla satu ne bodoh wamulan barang pimaning lamanan jahal jahali musel musal aling kata saya ya Allah taala. Wala jimu amak wajib. Anatas di kau satu hone ngabener kenal Allah taala lah kau dia rusul kabe. Mutabi kau niku ngakuran ngampakatan lima kade barang alimah uning Allah ini barang taala malu ya Allah. Minhum sakinya rusul kabe. Nyatane minasid ki benar wal amanah. Paya sahih lumah kamu sahih ayah kuno pernah tegi anak ya rusul kabe pilih sudah amir berarti akan ala khilaf imai ketemu nota ya barang alimau ini ngasap Allah taala minhum setengah saknya rusul kami wakad umirna dan teman dan perintah kita bilik tidak akan nurut bihim kalinya rusul kabe alih muslatu salam ya kalihim rusul wa alihim rusul pala jima mak wajib ayah kuno apa perintah lagi anak apa sak kabe ya akwal akwal ala wifkima ikut apa nyepakatan barang yardoho ridho ya Allahunya barang alawi ki ma yardoho ngata ngamu pakatan barang yardoho ridho nya barang Sopo maulana jala wa enza wa huwa utai wa yas ayyakuna jami'u alawi ki ma Almatlub ikukan iku kan den pri wa yakhadulan den alaf min sakin ya min qauli rasulillah aidon jawajul i'rad albasari apa unang sifat Kang teka anyar bangsa manusia alih mengatasi ya rusul kabeh alati la tu'di kang ora nekakeni alati ala naksin kurang fi marati wing pirang-pirang derajate rusul kabeh alaliyati kang luhur alaihi musallatu wasalam in kana da kautai kene-kene kene a'rad basariyah la dai qad cacat ya dalika fi risalatihim ing dalam risalah ya rusul kabeh wa ulwi manjalati manjalatihim pangkat nur lanur pangkat ya rusul kabeh ing dalallah taala baldaka balta utai kale kiyasi sapa kae a'rad basariyah Mimai kutub sosok yang ya yajid utama ya sebarang pihak yang dalam ya maroti bihim. tak taboha maka teman kortela laka kada silata domunu kalimat syahadah apa nyimpan dua kalimat syahadat. Makilati huruf ya serta setitik hurufnya naya kalimatai. dijamin maka di wajib. barang wajib. Alal mukalab yang atas apa maripat tunganya wakil najis imam minakwa idul iman. Pihak kita ala wapihaki rasulullah alihimu salatu wassalamu. Wallahu a'lamu bi muradihi bi dalil. Fa <coughs> <coughs> ijadu dati huwa aslu kufril falasifa. Imam Sanusi nyaritakeun numantak jadi kupur, orang-orang palasippa orang-orang mutajlah termasuk nyaeta orang-orang mub tadi ah karena mana berpegang tebut karena hukum adat J karena dhohirna ayat hingga dibahasakan kupurna bagi-bagi mereka Hai nyaeta jumlah na aya genapa punya nomorkahhiji ijati naon Arihatina ijati ija teh ijadat ija as ija eta nyaeta pokok kupurna kaum palasipah dimana-mana marehna ngajaken Dat anu luhur etes sebagai pairatan anu migwe kalawan terapan ijaddati tejakan elat karena barang anu mungkin anu disasa anu sasaranminggeri ikhtiiyarin bari jeng untukrap untuk ayah ikhtiar na datnya maksud na Hai anu nga jadikan sabab kupur polasipah jeung sabangs sana aya genap nomor ke hiji ijadati Hai ijadati eta nekatken keen ayah nadat Allah Hai eta jadi elat karena aya ke na kaah karena sakkabeh permujudhan etkent Hai kalawan tanpa kudrat je irodatna Allah Hai otomatis berarti kaum pala Sipe itu nekatken bahwa alam itu qodim nekatken alam itu qodim Hai karena helatnadat Allah jengmakluna nuatanna alam Hai itu eta biasanya hai kudu babarengan antara elat yang maklulat sehingga dimana mana elat ayat dat Allah anu kodim otomatis sena maklul nake maklulat -na ayat alam sarwa pada kodim begitu orang-orang pala is berarti pemahaman pala sifah ingkar karena anyarna alam itu memantak ingkar karena tadi teh alameta sarwak Qdim dat Allah ngaran elat alam ngaranakmaklut dimana-mana ayah alam eh, ayadat Allah makaeta pasti wajib kudu Ayna alam dimana-mana aya elat makaya malulat dimana aya dat Allah maka wajib kudu ayah alam alamdim jaditdat tak das sarna berarti otomatis ingkar karena anyrna ala. alam alamt orangrang diantara anyarnarangkar orang percaya maka anu itu dengan ijadati dan kupurlah tak sifat ku sebab gitulah. Anu kadua, anu kadua. Wakolu, lenu kaduan terus kene. Wakolu orang palasipa lihat jeli dalika kuayan elat maklulat alam nawan ngaranak kiadat Allah helat alamulat berarti ditekadatkan biki Damil alam alam deti payun kodim salah jedat Allahwalgau burhan alq dal nganggur nganggurken te berfungsi dalqt ini anuddukkan kana anyar na alam padahal pan aya dal kotonah al alam hadisun Hai wa hadisinlahhuoni uni alam percaya orang-orang si pama nah wala sekolahwalakho anakakaanya na anj dimana ngayakin ke nganyatakan anj kalawan keterangan to dipayun pastitina ngahukumanwujubil hudu sil alam Tina wajib anyarna lil alam ke alam wa wujubil kidam wal bako maulana wajib nagu Allah kasipatan ku kidam jeng bako Arab ta maka uning nga kot an kalawan melalui dalil koto sa ayana alam eta anhu ti Allah ta'ala menang Allah inama huwa bimah dil ikhtiari angin pasine muncul na eta alam di ayak kenana kalam kalan mulus ikhtiar Allah karap Allah la bi'ijabin lain ngayakkan dengan jalan wajib Allah ngayakkan alam wajib lain dengan cara ngajalan ayana jalan wajib wa ta'lili Yang lain dengan adanya elat maklulat ayana alam wa ilah lamun terbukti ayana alam eta terbukti kalawan lain mulus Ihtiarna Allah karena bukti alam eta berarti kodim nama lain lain Wah dilikhtiar Allah an talam hadisan anyal. gitu akhirnya anu Qdim naon sababwu muqa karena pasti bakal beberapakan antar erat yang malulatna gitu alamnya pun naon dikodimkan sedangkan ayana alammaklulatt Allah Da Allah anu qdim mendek ka bawa anyar keana alam itu <tuh> wakil alamran mustahilun salah saja diantara mustahil jelas nyata tungguste di perbincang ke iji nudu mana salah satu hiji nga hukuman qdimna alam mustahil anu ka2 nga hukuman hadis na atau anyar na anu nga damel alam et sampai mustahil Nuka dua anu jadi penyebab kupuna orang para tahsinul akli. Ari tahsinul akli teh huwa aslu kufri barohimah. Pokona kupur kaum barohimia Sama golongan grup para kene. Di mana hatta nafau anubuwati buwati. Marenah nama kaum barohimia Nganapikan sifat kanabian. Jadi teh nabi. Gitu. Jeng termasuk punya pokok na sasat na saatna orang-orang mutajlah anu mutajlah ngawajibkan Allah ta'ala ta ngajaga ngaraksasho oh, Islam Allah ngawajibkan manusia atau sekabeh makhluk kudu cager ulah Gering itu cek mutajlah mewajib Allahnyin cager terus aslah nyen sukses nyen bahagia nyin majuin suburinmahmur ke makhluk nawajib be punya itulah mutalah wa lalu nyiin alasan mutajlah alasan-anak sakabeh gawek na Allah jeng sakabehnya eteta hukum na Allah eteta Allah nga ke nanabuka tujuan Allah ngadamal manusia tujuan anak supaya manusia kabeh nuhanken kalau Allah Allah ngayken hukum kita sarot supaya jallmakabeh abadah kalau Allah jadi kita Allah pagaweian nana jengsakabe hukum nah diyaken ke Allah Allah buka tujuan itulah mutalah wajah alu nggak jadikan mutaji lama karena akal andu jadi cangg lantaran sa mau akal yang berfungsi dunasari lah kami jadi anu berfungsita ada, uh, adalah akal hukum akal nuanttak akal punya hukum akal mahzinanah etahara panna te haram lantaran ngennah cenak itu Hainahtua sesuatu anuka hatiku akal model zinanah pangenaheta sebagian kelompok mutalah kene aya gah hukuman Jnah itu te haram karena ngennah kita Mutajilah akal yang difungsikan tok bukan sara untuk mencapai dan menggali seluruh hukum Allah nu bangsa syariat. Gitu. <tuh> Minadolalati daripada kesesatan. Jadi hukum akal yang difungsikan. Sara mah oh, berfungsi. Wa taqlidu anu nomor katilu penyesatan para sipa itu adalah huk taqlid Taqlid radima aslu kupri abadatil awasan wa pokok kupurna orang-orang yang menyembah berhala. Ya seperti Yahudi, menyembah berhala. Nasrani, nyembah berhala. Lata uja manat hubal, anu jadi sesembahan maranehnya. Kumanga Nek? Pan ditanya dilarang purosul meje gitu nyembah mah ulah karena nummunang yin urang tapi nyembah makan ah hijjidak anu nyiin urang Hasan ngomong neki, inna umatin, wa na uma wa kami mahanatiba pemoyang buhun tebenang ditinggalnya kami Mangina kami mah bapak kami koskilah agama dan jenah nyembah karena berhala. Tepodang ditinggal. Wa ina ala sarimuk tadun kami kami karena anak incuna Iya teh selalu mengikuti pabuhunan pabuhunan Pabu bapak kolot kami ditinggal. be kami kawalat siun jenah guru. Hmm. Walihada takut sebab itu taklid rodi termasuknya tapok kokupurna abadat ilausan. Ngandikala ulama ahli tahke. ulama ahli tercukup dakmun iman taklid mahdina masalah aqidah iman ngandikah setengah setengah guru waddul masak lafarduun kodu waeta tay bedana ce ce masmun iman taklid kebok naon taya bedana kebok k nurut lamun ditungtuntelok mikiran iman tak sok nurut lamun, lamun diajakga prinsip Adiasa Ten na kupurna kaum palasipah peyebabnya yang nomor keempat robtul Adi robtul Adi itu asfri itunya yang nyaita termasuk kupuna kaum kaum tobiat kaum tobiyan jeng waman tabiyahu termasuk para pengikut nanti na kelompok kelompok jalma jalma bodoh na mukminin kabe nu mana eta eta lah paro nekat ke bahwa sambungan sebuah beteng tiap kudahar jalma malam yang sebuah beteng dahar punya nyambungkan segerna cairnya segerna waktu aku cair nyambung na nutup ateku baju caangna siang etak ku mata pung saja bin hitunglah contoh na loba jadi pemahaman maraneh nama kaum cobanya yang pengikutnyaskabeh perkara model kejok golok baju na matahari eta anunapakah kejo nakan sebe gitu pimata batujuddinana nyambungkun ayana sebeuh bareng jeng kejodinana nyambungkan ayanarahut maahu bareng jeng golok di nyambungkan ayana saang bareng jeng mata poinnya q kalau mulai toatat matahari canang tobihat baju nuutupan horot to nye atauku salah satu kekuatan Oh no ditaruh kalau kekuatan tersebut diaka perkara tadi golok diberi kekuatan sehingga golok bisa ngarah hutan ku kekuatan-golok banyak hari Allah perek Allah meng itulah orang-orang tobain bahkan jahattul muminin gejal mau bodhong mumin tesok ngaramok na itu

peris karasa, Tapi teturak, teturak. Ulan ini mantap pokok nama hiji beri pahing aing. Kenapa? Wey. Hebat tak saya tak. Eta kitu jahalah, eta jahal tuan muminin. Wahlu sunnah, Ari ahlu sunnah manu keromongan ahli najih, anu bakal salamat ya. Itu moga-moga dido Allah ke ahli sunnah. Parantos masyan caang dinamata hati. Nek tidak terfitnah sesuatu daripada permujudahan teka fitnah teteraku golok teka fitnahnya takut <tuh> dibelum. belum teka fitnah ah, gitulah tetap sadayana sausik sama likna digerakkan dikerasakan ku Allah teka fitnah ku bangsa mawujudah wa kusipu bilhaqo'ik diberi muka sapate buka rumah ilmu hakikatah Alamah ya ala ibi nafsul amri atas mak perkara ari ilmu hakikat ayat ini tadi berkali nafsul amri nak jadi artinya sekurang majal mukmin ajal malu ma, wal jamah mah kalau Allah diberi ilmu mukasapa siapa hakikat, na, perkara eta apa duduk masalah na. di nafsul amri nak nyalamun golok tuh ya te, bisa ngarah hutan kan hijyata awak punya nafsul Amri hakekat na lainku golok lainku golok na lain kuiri dan anak gitu lain ku Allah baji be kekuatan itu mubuha yang dikawinti danhan etku gagah na pelet hakekat na lain kalau diijabah do anak ja itu di ijabah mau puas peting seoranglah punya Wahhatihi al mukasapatu alati ya khusullahu ta'alaabiha Auliatahhari ilmumukaabama mukasate sok diususkan kalau pikir ilmu mukasapa meatkan kasadeka kasih Allah sehingga disalamatkan kalau ten sekali wacang pakai ukukur Alibina bida dina aqidah nanti wama al mukawa amal mukasapatu berkiri hada kita punya Adapun hari ilmu muka sapah untuk cara doangjallma-jallma walilah ningali apalkan hakekat etmah nukitu ulah didenge mimal tapi itu fauna makanki mukakitutina setengah jalmaan untuk ditolehtinafa dibertulung jadi etam muka sapahlam ningali en menguping dan ilmu tasawuku punya Wal Allah lamun ningali jalma kotor kotor gituetangng cukup kubatin baikk ditingali awak sanajanwaliiolah umpaman aya di jero kammat tamu ayah di luar apal Oh ya tas maling Oh yajalmayoat Iya Oh ya Jamyayo Ka jnah apa muka kita sapa. muka sapah anu bener-bener hakekat muka sapah tapi lamun ngaku-ngaku wali begitu datang ka luar dan leleng itu Oh cena atas maling kebonyawali Allah dukun nga jadi ngaranwalimo punyalma umpa mana jal haksit goreng kaanatilok dioongken dirangkul sing tobatnya sing rajin ibadahnya apalun paseta jalmate hamahksiat itulah Aulia Allah anungus mukasapa tapi lamun jallma ngako ngakuwali Allah mootota batur jadi tinggali jasadna lain mukasapa serhatiki lain muka sapahwali Allahmah dukun menga mengadang-ada walaupun memang aya benerlah kita memangpun bener, nak, memang sok, bener nak, tetebakan aneh muka sapahna, alamahi Ali pin nafsil Amri tetebakan tahun ngaran muka itu menggesma setengah saking tidak mukapan ulah di deenge cekurrang mah almatengah di pitutulung bisa nya gitu tapi ulah ulah yulfatulfat u didenge ulah ditoleh dukun dukun bisa diber pitulung kalau bisa nya gagah pulah kanan dukun anu ngakukenin agama Islam tapir beh kapfir eta kapil punya lantaran kuat tata pakna jeung puasannyawan urusa du Minara bahasa itujal diberre itu lo kalau duka jalan istidrazi saja wamaljalul murokaimaun anu nomor kali makna kalimatnya ya aya nu kas sebatna jahal muoka penyebab kupurna kaum palasipah adalah jahal murookahal mu bahwa jahal mu setengah na perkara anu diberre ujian cobaan kebanyakanjallmauna saya anak mau manggih karena hiji perkaraan ad makitu horenganan bukti nama lain sesuai dengan tekadna ini pala si patgen kodimna alam padahal takakut yang bukti na ceta di tekad maneh alam padahal alahilpi maleh ter sesuai buktina alamako tenaon Nah aku sebab gitu makaeta kanyaho anu untuk sesuai yang bukti na nuki nga jahil murokam wada kajahlunya tinggal Sumaya jaluna anahum jahiluna kemudian jahlun jauna boddo Tasi pala si Pak Kaunanahum Kaun eta jahilundo Wadalika jahlhor Nukitu ditambah di Kuno Bodo Jalma prasangangkan sugan eta alam tekodim horenganan lain Nukitu jahilun punya aya de di atas jahil de pu tenyahu sama kali Sa sama kali te sama sekali itunya nyanyaan bodoh anuka gitu jadi berarti ayah jahil murokab ayah jahil goir murokab ari jahil anu murooka tadi ngeus bodok boddo Dewi gitu ari jahil anu itumahkasiun ya saya api mawa Alaihi wadali kajah Lu nekatken hiji perkara sesuaijeng bukit bukti ngobrol ti ngobrol tasawur beda jeng tasdik pantasur datang tadinya ngobrol doang bedak naun eta Mekkah mewah jeng megah bangunan lagi benerkah dia waktunya hunya saat be padahal loba itu obrolan anu operdosis ngomongkun kita ngomokun ki segala macam didengeikan baik emang ditanya dipal amat segala yaitu -ya di makanan pena yangjaoh jahal diucapkan su hore bukti lewi lewih wih jasa gitu jadi bodoh di atas bodok ngaranak numan takku ulama ahli thohidmah dicontohkan kan nekatken kodimna alam padahal takut jembuktina alamanya itu hadis alama hadis gitu ngomoungken kodimna alam ge cannyaho gitu gitu ditambah De nyahu kanan atau Kodim, hartina kodim, kita can nyaho sejauh mana kita patokan kodim. Terus anu dengaran alam, kita nyaho tak dalil alam sejauh mana. Nyanyahwanan karena kodim kita apal, karena takrif alam tak apal. Nyanyohanan alam eta kodim, tak eta kesebut nak bodoh kata murokab tu kita dengaran. Kak tiko dilvalasi seperti tekan kompalasi atas siril alak wa kode seluruh pajajahan eteta bisa ayat dengan sendiri na jeng bisa mere tapak sesuai dengan kemampuan jengka hayang na jengkat kodimeta aplak pajajahan hahi jahalatudun anukitu bodoh na agung pisan summahum maka Ari kaum palasi paieta bodoh jasa bihaal jali punya alawan eta bodok minuhum daripada kompalasipa jadi bodoh di atas bodok mebahasa orang bodoh kata toloyo wayah sibunaam a boga prasangka nyangka sesuatu teu ala eling inumetakana bohong kepada kalimatgenap ya? wa fi usulil aqaid ya orang wahabi lalu mana ya termasuknya eta kupurna orang palasipah berpegang teguh dina masalah dalil akidah berpegang teguna karena dohirna kitab jeng dohirna hadis menggeri basiratin tina bari jeng hente pada. pil akli dina akalne. Uwa kayaan gitu ya tak masuk berpegang tepu Kanado Hiiyah Nakitb jeng Sunnah eh tan pokok sasad kaum hasfiah kaum hasfia 10 Jalma kurang lebih ngiring ngajijeng Sayyidina ajeng se say Hasan Basri itu barang Hasan Basrinya diritaken Allah terbutuh karena tempat efeku ngomong gitu Allah aya di langit diusir puasan Basri ngaju na usir ke pojok disimpa diusirku santri ka pojoketa pojok haswiyah tak kaum anu harita naon Har ngaberronken karena ucapan nanasse Hasan basri ngabarungan maka diusir ke pojok dingeran kaum haswiyah uma itu kamu haswiyah mahhi kaum haswinyarupakan Allah yang makhluk Allah yang makhluk Terus wata jasimi Allah eta ayat tajasum nak seperti kini ibnu Taimiyah bangsa nak. tajasum karena awak manunggaling kaulana Allah manunggal kaulana jeng Allah wah dati lujud ngarana jadi manunggaling kaulana Allah manunggal kaulah awakna jeng Allah tajasum ngarana hmm. Wajihat Allah ayat di tempat di mana wek itu. Kupeda ngamalkan kan ayat di ayat Ar-Rahmanu alal arsistawa. Eta dohir ayat. Nah Allah ar anu ayat di luar aras istawa kerucang ucangan. Itu dohir ayat. Nomantak kalau ditanya di mana Allah di aras yang kerucang ucangan. Wahabi tak. Terus amang tumang fis samai. Naun anjen kaweh iman kasaman kanadat nu di langit tu. punya di langit lamakholat tuh biday bidaya sama-sama sangat damoling ce kalau bidaya kalauwan lengan itu ayatlaht ngomo ayatacak ngacak kalau aya di langit kalau keruucang-ucangan hmm.

punya dihati ayat an bisa dipakai mutuskan hukum gitu aya-aya ini nu sanes na ayat mutasabiha ayat anu yumput mana mutasbih bagi-bagi ayam mutasabiha maknan ayam mutasabiah ladon ayam mutasabiah maknanwala labdon loba ayatnya ke di bagian <tuh> punya Pamaladzina fikulum zagun maka arijalmajalman di hatena mengkol selalu mengikuti karena naon an tasa sabuh na mata sabah Minhu selalu mengikuti kan atas sabuh na karena disaruh pakai naak Iti gol fitnah karenangan fitnah waib jengan taketa kita pamaladdina maka ke sekelompok Jamudina hatena zagun mengkol ayat tabi una maka muriih mengikuti ya la mata sabaha karena ayat an tak sabuh tak kitab tujuan anak rekneangan fitnah jeng nengan tak wil na tak kitab Allah maktub na muga nulisken tuankah kami sadaya mastikken tuan Ka kami sadaya berada jeng golongan jalmu-jallmalia Allah Aulia guststi anjin dan salalamatkabeh mingkuli fitnah dunya dunia wa ufrantina sakabe fitnah dunya jeng akhirat ya arhamar rahimin sad makanya tapi san laka keranjen mang santri tadamu nukau lila illa illallah lila iltijam parantos ayah dalilah secara yat ya secara pasti dina ngucapkan lapad la illallah itu tersimpan atas tiga bagian punya anu wajib ke saka bejal mumukaingana hakpus seorang si saudararah wazatingkat ya sifat nu wajib ayana di Allah dua sifat nusair ayana di Allah tilu sifat anwenang ayana di Allahndi kaki saring samar Dina membenarkan sesuatu untuk si sejacah karraya tabu kalamihi ari me kuti kalam Allah naliti jeung ari naliti kalam Allah Bil iststiro kalawan dalil isttikro dalil penelitian etetalahu bakal Bre kapanggih wakhobar kal ayayan Ari bejamaah doang baju te doang bukti Ari Bejama doang baju ke lain lain doang lain doang bukti na kacara bukti na hmm. rek dipecah ke nananya tak kudal makan tercukup kungan sakadar beja wungkul watata kalam bil istiqro yashadulahu lantaran rek dipecah ke nana melalui dalil istikro kalamullah teh yadullahu di dalam Kritiketa maka ter cukup ter cukupkup yang hanya sekadar beja wungkul mah lantarengaran bejamah waai salkhobar kal ayayan bejamah doang baju ke doang buktinya gitu cuma baju bajueta ayaah de dengan tapi sapotong bajueta pansa potongan beok itu waaikhobar kal ayayan punya sajajeng tebukti Ari informasi mah kalau ayayan eta doang buktinak mual doang buktinak bejamah doang bajusho kaki musonib Ari ucapan kami sadaya ceki musonib ucapan Muhammad Rasulullah Shallu salam maka asuplah tadi nepangangan ke eta iman kaskabehh para nabi malaikat alih mus salalam hilang iman karena kabeh kitab samawiah Ayat sabarah kita iman karena kita bisa ya, ayat seratus opat kita bisa mau ya Numan atas seratus opat seratus nasuhub opat injil taurat jabul quran Jadi kita bisa mau ya itu seratus opat Wal yaumil akhir iman kapai akhir sanya nakang kangjeng nabi s.a.w. datang nakang kangjeng nabi ke ka permukaan jagat Bitas dikijami dalika rek ngabenerken sakabeh naon naon nu dibawa-bawa ke sakabeh para nabi yang dina ayah kitab sama wiyah sin sakitu kene nyak sin sakit nyakitu kene ngandika imam kisareh untuk tukang nyarahan ya kitab lasaka temang mang dey cena gus temang mang dey, gus temang -mang dey. Hmm. anatas di kosai dina sanya nanga gus orang sedaya wa maulana benar orang sedaya jenengan muhammad sallallahu alaihi wasallam dina risalahna kalawan ngareken eta barang anu nga dallan mukjizat alilah dalil mujiza aya hitungan anakbaka jumlah Wal iqro Ari urangapken kalawan rasul mauwar eta bakal netapkan karena nga bener karena perkandi bawa na ku nabi eta tehkabdlah Allah wamin jumlati ama tabibih punyatina setengah jumlah barang muda dibawa kokangj rasul Kadunya lahtos didicacah kambina kitab bi umul baruohim waadanya kita setengah jumlah garudalika luba cina, itung mimanyau contoh kalba li ini hadal badan seperti jalmu hudang ke di kuburan dattiah badan udahdang punya lali mislihi lain badan anu ajar lain badan tak didangkan wapit nabri fitnah kubur siksa kubur ayat cukag ayat timbangan ayaahaga ayat sahabat yang nusan esna nek dicacah karraya mau wow. manttak beken kertas ce enmu aya sakith dipertlaken sengaja menangmartelaken ngambiltina kitab Alquran menangtina sunnah rasul q tinaanggitan para para ulama syariat sod wala halam bisa